Tos naon Pak Ustad? Para tos itikaf. Pilih badai itikaf atuh. Ah moal kewe Agustus abdi mah. Nah, naon Agustus? Domba kap. Alhamdulillah abah mah boga budak teh geus jadi tentara. Waduh. Ayeuna teh keur tugas di Ambon. Atuh, geus sabaraha taun gitu. Bang budak teh di Amona tugasna. Alhamdulillah geus 7 tahun lah di Ambon teh. Geuning. Atuh kitu mah pangkat budak apa teh geus luhur atunya 7 tahun mah. Nya keur ka ditu teh pangkatna teh sersan 1. Ayeuna geus 7 tahun. Meureun mun dihitung mah kurang leuwih sersan 8. Mana aya sersan 8 apa?